إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Hadirin ikhwatul iman, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada saat ini kita diberikan kesehatan, keafiatan, juga kesempatan untuk melaksanakan salah satu kewajiban kita berupa thalabul ilmi. Mudah-mudahan segala bentuk aktivitas kita semua ada dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatul iman rahimakumullah, sebelum melanjutkan, ini biasanya pakai bahasa Indonesia atau Sunda? Campur, mangga orang campuran. Pilih badai bahasa Jerman gitu. Jaragen cuhuruman ini. Ikhwatul iman rahimakumullah, sebagian sudah saya share makalah. Saya kira kajiannya kajian pemuda, ya, pemuda gitu kan. Ternyata ini ibu-ibu. Saya sudah mengumpulkan tadinya 3 kitab. Yang pertama Usul Fikih Syarah Al-Waraqat, kedua tentang Al-Fahmu fi Ma'anil Hadis, yang ketiganya Hayat atau Siyarah Hayat. 3 kitab tersebut diringkas, dirangkum. Tadinya ingin diskusi musyawarah atau tanya jawab tentang fikih waqi'iyahnya, melihat medan pengajiannya didomisili oleh ibu-ibu, jadi kiranya pembahasan saya ubah temanya gitu ya. Dan dilihat dari jumlah ini banyak perempuan ya dibanding dengan laki-laki, berarti cocok dengan hadis Rasulullah ketika Rasulullah SAW menyatakan inna min asrati sya'ah, sesungguhnya di antara tanda-tanda kiamat itu banyaknya perempuan daripada laki-laki 50 berbanding 1 begitu. Nah di Pamempek sudah tergambar ya, tanda-tanda kiamat itu sudah ada ya. Dan bukan hanya di Pamempek, di tiap-tiap PC begitu ya, rata-rata perempuan. Ikhwatul iman rahimakumullah, tapi menelik bukan melihat hadis tersebut. Dalam hadis yang lain pun Rasulullah SAW sering mengatakan dengan kalimat tasaddaqu, bersedekahlah kalian. Bahkan di dalam redaksi Imam Muslim tasaddaqna sampai 3 kali, menunjukkan kepada perintah Rasulullah SAW kepada kaum perempuan harus banyak thalabul ilmi. Maka dengan hadis itu Pamempek juga sudah mendomisili ya, jadi sudah sesuai dengan sunnah Rasulullah ya. Banyak yang ikut pengajian. Ikhwatul iman rahimakumullah, kalau kita tahrij hadis-hadis tentang pertanyaan-pertanyaan sahabat, kita akan menemukan sekurangnya ada 250 hadis tentang pertanyaan-pertanyaan sahabat kepada Rasulullah. Kemudian dari 200, kurang lebih 250 hadis ini diklasifikasikan, ada masalah tentang ibadah, ada tentang muamalah, ada tentang akidah, ada tentang sosial, ada tentang Islam, ada tentang iman, dan berbagai varian pertanyaan para sahabat kepada Rasulullah. Namun uniknya ketika sahabat bertanya dengan pertanyaan yang sama, kok kenapa
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menjawab dengan berbeda-beda jawabannya. Jadi ya sahabat tumaros ka Rasulullah ku pertanyaan anu sami, tapi walaran Rasulullah benten-benten gitu. Nah, hal ini jangan aneh, sebab di dalam beberapa kitab yang disusun oleh para ulama, di antaranya kitab Al-Mafhum min Ma'anil Hadis, memahami makna-makna hadis secara kontekstual, para ulama menyusun ada 6 metode. Di antara 6 metode ini, salah satu hal untuk memahami hadis secara kontekstual itu pendekatannya adalah pendekatan secara bahasa dan pendekatan secara psikologis. Jadi hadis itu kan ada dua, ada pemahaman secara tekstual, ada pemahaman secara kontekstual. Jadi terbiasa memahami hadis secara tekstual, terbiasa. Nah, terbiasa sabab bahaya kena sapertos kieu. Kulut tujari min ashabin nar. Semua pedagang seluruhnya akan masuk neraka gitu. Jadi sadayana pedagang itu bakal masuk neraka. Pedagang online, pedagang offline, pedagang gorengan, pedagang acuk itu, pedagang pulsa, sakabeh pedagang dirad ku Rasulullah sadayana asup ka neraka gitu. Eta secara tekstual, ibu napi moal gitu. Bahaya ke dibaledogan ke tukang dagang gitu ya. Nah, untuk memahami hadis ini maka diambil cara memahami secara kontekstual. Para ulama sudah menjelaskan, maka diantaranya dilihat dari aspek historisnya. Kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda demikian? Dilihat aspeknya yaitu banyak sekali pedagang yang curang, menipu terhadap orang lain. Maka kata Rasulullah, pedagang yang curang menipu orang lain, itulah mereka pedagang-pedagang yang ditetapkan masuk neraka gitu. Maka ada hadis yang lain, sahur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, pedagang yang mabrur, al-ba'i wal buyu, penjual, pembeli mabrur. Si penjualnya merasa puas, apalagi pembelinya pun merasa puas. Maka kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kepuasan penjual dan pembeli maghfiratun, keduanya akan diampuni dosa-dosanya gitu. Matak bu, upami bade ngaos piknik, tong eureun jajan gitu, sing seueur jajan gitunya. Upami jajan, mabrur jajana teh. Saur Rasulullah, maghfirah gitu. Gufiro lahu ma taqaddama, redaksi At-Tirmidzi mah. Jadi semua dosa-dosanya akan diampuni. Kangge saha? Kangge nu jajan gitu teh gitunya. Gitu. Nah, bahkan hadis-hadis yang lain, kalimat gufiro ma taqaddama min dzanbihi ini hitobnya oleh Rasulullah dihitobkan kepada para suami. Ketika suami membelikan pakaian untuk istrinya, gitu kan? Maka kata Rasulullah, suami tersebut sudah diampuni dosa-dosanya, gitu. Matak suami kedah seueur pangmeserkeun acuk gitu nya. Ya, ku hadis eta mah senangnya. Senang. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah, beliau punya kenalan dari Yaman, tukang baju. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ditawari baju, tapi Rasulullah belum punya uang. Tapi dalam hati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ingin membelikan baju untuk Aisyah. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nganjuk tilu baju warna berem kangge Aisyah, sebab Aisyah seneng warna berem. Gitu. Sahabat tumaros, ya Rasulullah, nah anjeun seneng warna berem. Rasulullah, menyenangkan istri adalah ibadah. Salah satunya dengan membelikan baju. Gitu. Jadi dalilnya.
jadi dalil. Catat ibu-ibu, catat ya, catat ya umatnya. Jadi seueur hadis-hadis tentang menyenangkan ibu-ibu gitu ya. Nah, dilihat dari aspek itu, maka ketika penjualnya curang, mungkin jantan asbabun nuzul surat Al-Mutaffifin. Wailul lil mutaffifin gitu. Celaka bagi orang yang curang. Maksudna cilaka bikin pedagang anu curang. Nah, eta hadis maksudna secara kontekstual. Contoh misalnya kan seueur hadis-hadis secara kontekstual atau Nabi tentang pertanyaan-pertanyaan sahabat. Ada sahabat dari Hadramaut. Sahabat tersebut bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayul islami afdalu?" Terkadang sahabat yang lain bertanyanya ayul islami ahsanu. Ya Rasulullah, Islam apa yang lebih utama? Ya Rasulullah, Islam apa yang paling baik? Pertarosana sami, tapi upami ditahrij hadis-hadisna walaran Nabi benten-benten. Ketika ada sahabat A bertanya kepada Rasulullah, Islam apa yang paling utama? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melihat aspek psikologisnya. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Islam yang paling utama itu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi gitu. Tapi ketika ada sahabat yang bertanya kepada Rasulullah dengan pertanyaan yang sama, jawaban Rasulullah beda. Islam nu paling utama mah sanes jalma anu tiasa ngajagi lisan sareng perbuatanna. Tapi Islam nu paling utama mah as-shalatu fi awali waqtiha gitu. Salat di awal waktu. Bahkan sahabat yang baru masuk Islam bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, Islam apa yang terbaik?" Jawaban Rasulullah, "Al-imanu billahi wa bi rasulihi wa bi kitabihi." Jeung saterasna wa bil ba'si kadituna. Walaran Rasulullah, Islam yang paling utama, Islam yang paling baik itu engkau beriman kepada Allah, kepada malaikat, kepada Rasul, kepada kitab, dan kepada hari pembangkitan begitu. Jadi walaran Rasulullah beda-beda. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ditanya dengan pertanyaan yang sama. "Ya Rasulullah, Islam apa yang paling utama?" Jawaban Rasulullah, "Tut'imut ta'am." Nah, ka sahabat ieu mah jawabanana engkau memberikan makan gitu. Sabab orang yang bertanyanya zaman nu beunghar gitu. Kan zaman nu beunghar teh di golongan Ansor teh seueur. Di antawisna jalmi nu paling beunghar di golongan Ansor teh nu namina Sa'ad bin Rabi. Tah nami Rabi mah aya gitu nya. Ya. Sa'ad bin Rabi mah salah sawios sahabat anu kaya raya. Sampai ka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nguningakeun tentang sedekah periode Madinah upami ditahrij eta seueur hadis-hadis bab sedekah periode Madinah berkaitan yadkhuluna jannah bimalihi, masuk surga dengan wasilah hartanya. Dina riwayat Imam Muslim kan mana kosom mala abin sedekah, itu diantara redaksi kalimatnya. Aku berjanji, aku bersumpah, dan aku tetapkan tidak akan berkurang harta orang yang disedekahkan. Bahkan para ulama membuat babu yadkhulunal jannah biwasilati malihi. Bab banyaknya orang yang masuk surga dengan wasilah hartanya. Sehingga waktu harita diundingakeun Sa'ad bin Rabi dikenalkan dengan Abdurrahman bin Auf gitu kan di sana. Abdurrahman bin Auf itu kan orang yang pintar, cerdas dalam segi strategi bisnisnya gitu. Ketika Abdurrahman bin Auf hendak hijrah ke Madinah, Abdurrahman bin Auf meninggalkan seluruh hartanya di Mekah.
Kemudian oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diperkenalkan dengan orang yang ahli. Jadi diperkenalkan dengan orang yang ahli dalam strategi bisnis, yaitu Sa'ad bin Rabi. Singkat kisahnya, Sa'ad bin Rabi sareng Abdurrahman bin Auf ngobrol. Hadisnya panjang, ringkas saja. Sawa Sa'ad bin Abi Rabi teh kan, wahai Abdurrahman, tuh tinggal sini. Itu istana kaula gitu. Ieu istana kaula, istana kaula. Itu kebon kaula, itu kebon kaula kan. Ditunjuk. Sombong teh. Henteu atuh. Ya. Itu cek kebon kaula. Jadi seueur kebonna. Ditinggalkeun ka Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf merasa takjub. Kemudian dengan kekayaannya Sa'ad bin Abi Rabi, bukan hanya banyak harta, istrinya pun 2 gitu. Ya. Boh yang beungharteu. Nah, jempling terus kabaca ya. Pintar ibu-ibu PC pamungpung banyak. Ini pintar pasti kadinya cennya lompatna ini. Itu mau dibahas Bilih kabur. Nah, jantan Sa'ad bin Rabi waktu sarita memanggil kedua istrinya. Dugikeun ka Sa'ad bin Rabi meyakini hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan kalimat sodakoh dan tidak akan dikurangi harta orang yang bersodakoh, kemudian masuk surga dengan wasilah hartanya. Maka Sa'ad bin Rabi pada saat itu berkata, wahai Abdurrahman, di antara istanaku ini mana rumah yang kau sukai, aku akan hibahkan untukmu begitu. Di antara kebun-kebunku itu mana yang kau sukai, aku akan hibahkan untukmu. Dan di antara kedua istriku ini mana yang kau sukai, aku akan ceraikan dan aku akan nikahkan denganmu. Masya Allah ya. Sing aya di pamungpuk anu kitu. Wah langsung wah. Ya. Aya pastinya insyaallah. Aya. Infak sedekah 10 miliar nya. Urang ngadambal di dieu. Masjid agungan, damekeun universitas. Wah, biasa. Nah, ieu salah sawios kehebatan sahabat nalika nampi hadis Rasulullah. Maka ketika ayah sahabat tumaros Islam apa yang utama? Tut ibu to'am kalimatnya, memberikan makan, sedekah, infak. Jadi medianya psikologis orang yang bertanya ke Rasulullah tas kaawas gitu. Maka walaran Rasulullah benten-benten. Bahkan jawaban Rasulullah wa taqra'us salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Islam yang paling utama itu adalah orang yang mengucapkan salam kepada orang yang engkau kenal dan kepada orang yang engkau tidak kenal gitu. Terus sahabat nusanes tumarosli, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, Islam apa yang paling utama? Saur Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, jihadun, yaitu tentang jihad. Jihad merupakan bentuk Islam yang paling utama. Ya Rasulullah, ayu jihad. Ya Rasulullah, jihad anu kumaha? Di urang mah jitu. Nah, jihad poe Sabtu. Jihad ngaji poe Ahad di jihad nya. Nah, maka upami aya Rasulullah zaman ayeuna aya keneh kitu nya. Ketika ditanya, ya Rasulullah, Islam apa yang paling utama? Kata Rasulullah, jitu dan jihad gitu kan. Kan sesuai media. Tuh gimana tadi? Jitu sareng jihad gitu. Nah, jadi jitu jihad. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, jihad itulah Islam yang paling utama. Kemudian sahabat bertanya, ayu jihad ya Rasulullah? Ya Rasulullah, jihad yang bagaimana? Rasulullah menjawab, jihad di sini maksudnya al jihadu bi amwalikum wa anfusikum. Di antara jihad yang paling utama itu adalah jihad bi amwalikum wa anfusikum, jihad dengan harta dan jasad begitu. Sampai Imam An-Nawawi muningakeun tina syarahna Al-Minhaj di antawis jihad jasad teh thalabul ilmi,
gitu. Thalabul ilmi, berjalannya seseorang untuk mencari ilmu itu termasuk jihad dengan jasad begitu. Sampai Imam An-Nawawi membuat bab khusus dalam buku kecilnya, bab tentang jihad dengan jasad akan diampuni tiap-tiap ruas-ruas sendi-sendinya gitu. Naon maksudna? Nah, Imam An-Nawawi mengungkapkan sebuah hadis maksudna ketika seseorang melaksanakan thalabul ilmi kemudian orang tersebut merasakan sakit, nyeri cangkeng mun ayeuna teh mah, nyeri tuur, nyeri mastaka, nyeri tikoro, nyeri naon deui. Nah, Imam An-Nawawi ngutip menukil satu hadis. Rasulullah SAW tidak ada rasa sakit yang dirasakan oleh orang mukmin kecuali rasa sakit tersebut ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi. Hal tersebut akan menghapus segala dosa-dosanya gitu. Nah, jantan upami ibu sareng bapak nyeri cangkeng, eta teh bakal ngahapus karena dosa gitu. Aya nu nyeri cangkeng? Oh, seueurnya pastinya begitu nya. Nah, ikhwatul iman rahimakumullah. Di dia bentuknya jihad. Bahkan para sahabat pernah bertanya tentang macam-macam jihad. Rasulullah SAW dijelaskan ngeunaan makna-makna jihad. Di antawisna al-jamaah, salat berjamaah merupakan jihad. Salat Jumat merupakan jihad. Menjenguk orang yang sakit merupakan jihad. Mengurus jenazah merupakan jihad. Dan banyak sekali jihad-jihad anu pakula patali, baik membantu orang lain atau dalam segi thalabul ilmi. Sampai ada ibu-ibu anu datang ke Rasulullah. Di antawisna Asma binti Yazid Al-Ansariyah radhiyallahu anha. Waktu harita Asma nyumpingan Nabi SAW, di mana Asma ieu teh sebagai diantawis ketua geng ibu-ibu waktu harita gitu. Mun ayeuna mah aya grup WA kan. Nah, ketuana teh ibu saha ketuana ibu saha. Nah, grup eta teh tos ku ibu ieu cenah. Ku ketuana pangnaroskeun ka Rasulullah. Nah, ketuana teh nyata Asma binti Yazid. Nyumpingan ka Rasulullah. Dugikeun ka Asma teh muningakeun, wa inna ma'syarun nisa mahsuratin maksuratin qaidu buyutakum wa maqdu syahawatikum wa hamilati auladikum. Ya Rasulullah, sanyanyana kaula teh nyumpingan anjeun wawakil ti geng ibu-ibu gitu. The power gitu nya, power of the emak-emak gitu kan. Nah, jadi aya hadisna nya. Jadi kumpulan emak-emak teh aya hadisna ngan kapungkur mah diketuain teh ku Asma binti Yazid. Jadi sok ayakeun di urang kayak gitu nya, kumpulan emak-emak gitu nya. Ya Rasulullah, sanyanya kaula wakil bade tumaros. Kami kelompok emak-emak geus kaelehkeun ku kelompok bapak-bapak tina segi amal-amalanana juga tawalanana teh. Sedangkan kami biasana kami qaidu buyutakum, pagawean kami teh ngajaga imah-imah aranjeun cenah gitu. Wa maqdu syahawatikum, jeung kami teh hiji istri, para istri anu nyalurkeun syahwat-syahwat para suami segitu. Wa hamilati auladikum, kitu oge kami teh anu ngandung anak-anak para suami kami. Bahkan kami geus kaelehkeun tina segi amal-amalan. Saur Asma dia diuniakeun,
Kaum lalaki mah tiasa ngalayat damang, tiasa ngurus jenazah, tiasa sholat Jumat, tiasa sholat berjamaah. Bahkan kaum lalaki mah wal hajju ba'dal haji, tiasa ngalaksanakeun haji meskipun tos haji. Wa afdalu min dzalikal jihadu fi sabilillahi azza wa jalla. Terus laki-laki itu diberikan keutamaan berupa melaksanakan jihad. Jangan Asma wa Qasarita nguningakeun keutamaan kaum laki-laki sampai jihad fisabilillah gitu. Yang kami kaelehkeun tina segi amaliyah-amaliyahna. Wa inna rajula idza kharaja hajan aw mu'tamiron aw mujahidan hafadna lakum amwalakum. Ketika laki-laki melaksanakan jihad, ketika laki-laki melaksanakan sholat berjamaah, ketika laki-laki keluar rumah meninggalkan anak dan istrinya, sedangkan kami hafadna lakum amwalakum, kami hanya diam saja di rumah, menjaga harta-harta kalian. Wa ghazalna aswabikum wa roina lakum auladakum, dan kami hanya ghazalna teh naon? Ieu teh naon? Baju soek di kaputan gitu. Jadi asmage sok ngaput Bu, eta teh sunnah kan teh. Jadi entong jangan menyepelekan sunnah. Jadi sunnah ngecos baju salaki anu soek. Aya hadisna eta teh nya. Jadi aya hadisna. Jadi acuk suami anu soek teh di kaputan gitu. Aya hadisna nya. Tuh, nyata upami ditahrid mah seueur hadis. Aya nu taro, aya nu naroh. Ustad ari dangdang cenah aya teu hadisna seueur Bu. Kusim kuning parantos di serat ayat 18 hadis sunnah ibu berdangdan. Ustad ari hadis ngeunaan nyuhunkeun make up ka salaki aya tuh eta mah seueur pisan hadisna gitu kan wali nugikeun ayeuna. Iman rahimakumullah. Lajeng Asma nguningakeun jeung kami oge salian ting ngurus acuk-acuk salaki abdi sadaya. Saur Asma, kami ngurus anak-anak. Fama nasyarakum fi hadal ajri wal khair. Ya Rasulullah, ari kitu mah eleh atuh abdi sadayana tina amal-amalan. Cing aya teu amal-amalan anu amalan-amalan kangge ibu-ibu sebanding sareng amal-amalan kaum pameget cenah gitu. Jadi tumaros teh kitu. Sanes tumaros ari nafkah anjeun sabaraha aja sanes sebenarnya. Jadi naros teh aya teh amal-amalan gitu kan. Amal-amalan anu tiasa ngabandingan kaum pamegat. Faltafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ila ashabihi biwajhin kullihi. Lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ninggal ka para sahabat. Saur Nabi teh ka para sahabat. Ieu cenah sahabat dangukeun cenah ku anjeun patarosan ieu Asma. Kinten-kinten salami ieu aya teu anu naroskeun sapartos Asma. Maka saur sahabat teh ya Rasulullah teu aya cenah. Kaula teu nyangki Asma bakal tumaros model kitu. Faltafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ilaiha. Lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ninggal ka Asma. Faqala, teras Nabi sallallahu alaihi wasallam ngawalar, ifhami ayyatuhal mar'ah wa'lami man khalfaka minan nisa'i. Ya Asma, ibu gitu. Pahami cenah ku anjeun, dugikeun ka ibu-ibu nu sanes. Yen aya hiji kahadean nu kahadean ieu teh bisa ngabandingan amal-amalan kaum pameget. Nyaeta kahadean ieu teh cukup pikeun anjeun an hasna tab'alal mar'ah zaujiha. Cukup pikeun anjeun mah taat kanu jadi salaki sakitu walana teh. Bahkan wa talabaha mardatahu sa Rasulullah penta cenah karidoanana
sabab salaki anjeun teh nu bakal nentukeun anjeun surga jeung narakana gitu. Cukup we ku eta. Maka salila anjeun taat ka salaki, salila salaki eta bener, eta catatanana nya. Aya hadis aya tambahan. Salami suaminya benar begitu. Watbaha muwafaqatuhu yaqdilu dzalika kulluhu. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka salami eta amal-amalan anjeun, ganjaran pahala anjeun teh bisa ngabandingan para lelaki gitu. Jadi seorang istri mah ku cicingna di bumi misalkan ngurus bumi sareng taat ka suami sabanding sareng jihadna para pamaget gitu ta Rasulullah teh. Maka Asma waktu harita uing we sambil keadaan tersenyum atau cenanya iya cenah gitu ya. Najatan hadis-hadis ieu engke disimpen tina Kitabul Ailah ya. Bab ngeunaan keluarga. Oke, bab ngeunaan keluarga teh aya oge hadis anu muniakeun hati-hati cenah gitu. Ada seorang istri yang membawa suaminya masuk ke neraka. Aya anu hadis eta ge. Aya oge hadis nu muniakeun tentang istri yang membawa suaminya masuk ke surga. Aya gitu nya. Jadi eta mah tinggal pilihan. Ikhwatul iman rahimakumullah. Nah, kalimat jihad ieu patarosan ti para sahabat ternyata benten-benten walaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkait makna tina jihad. Jadi jihad teh kalebet kage pamaget mah jihadna teh berupa jihad secara fisik, kage istri mah jihadna teh kage taat kanu jadi istri kan suami gitu. Kan aya hadis sanesnya. Idza shallatil mar'ah wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ta'at zaujaha gitu kan saur Rasulullah. Pikeun para istri di mana-mana salat nu 5 waktu tadi disebutkeun salat sunat nama. Di mana-mana saum bulan Ramadan, di mana-mana ngajagi farjina sareng taat kamu jadi suamina saur Rasulullah. Eta istri teh bakal lebet surga milih bade panto anu mana oge bebas saur Rasulullah teh sok bebas hayang masuk surga anu mana gitu kan. Nah jadi syarat dengan opat muka hiji salat 5 waktu teu disebatkeun tah nu sunat nama gitu. Sabab aya hadis selama melaksanakan ibadah yang sunnah maka keutamanya minta izin kepada suami lebet karena saum Rasulullah saum sunnah oge aya adab takdibna seorang istri diharuskan meminta izin kepada suami gitu. Ayah ibu mau saum boleh tidak sekarang ya cek ayah nanti oh jangan karena ayah sekarang ada di rumah gitu kan ini kan baru pulang masa harus saum jadi gitu nah, seperti itu nya ngartos lah segera dijelaskeunnya maksudna gitu. Kan ari salaki nu hebat mah pasti ngijinan nya peperiheun masalakina tara puasa. Ya. Jadi saum, salat, ngajagi kehormatan, farjun di sana menjaga kehormatan keluarga, menjaga harta, sareng taat kanu jadi suami. Maka Rasulullah lepas surga, bebas pada pantok nu mana oge bebas. Ya iman rahimakumullah. Jadi eta walaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ternyata benten-benten walaranana. Anu saterasna bahkan aya sahabat anu tumaros ka Rasulullah anir ruh ngeunaan ruh. Ya Rasulullah kaifa biruh? Ya Rasulullah kumaha tentang ruh? Di mana ruh tersebut berpisahnya jasad dan raga, kemudian di manakah tempat ruh tersebut setelah lepas dari raganya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngawaler patarosan eta ti sabaraha sahabat ku walaran anu benten. Dugikeun ka Rasulullah ngawaler wa ma utitu minal ilmi illa qalilan. Tidak ada orang yang berilmu kecuali sedikit. Hartosna Rasulullah tidak memperdalam makna dari ruh. Tapi ketika sahabat anu naroskeun ngeunaan ruh, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngawaler
Ruhma saur Rasulullah. Disebut ruhma nalika adanya tafriqu bainal jasad waruh, maka disebut al maut gitu. Terkadang al maut dia benten-benten aya kalimatnya jaa malakul maut gitu kan. Datang malakul maut sanes malaikat Ijrail sanesnya. Jadi ungkapan malaikat Ijrail mah itu dari Israiliyat. Jadi teu aya hadisna nami malaikat Ijrail. Ngan aneh ya di urang di Ibtidaiyah tos dikenalkeun malaikat Ijrail kalabat malaikat Raqib sareng Atid, padahal sanes nami eta mah sifat Raqib dan Atid penjaga gitu kan. Hartosna sanes nami malaikat. Nah, ieu sakedik-sakedik urang akidah sareng nabi-nabi kada diubah. Ya, sudah diluruskan sakedik-sakedik minimal nami malaikat gitu. Ya. Itu nami malaikat teu aya Ijrail, aya ge malakul maut. Tinggal we tina sabaredaksi hadis sanes disebut malakul maut itu merupakan kelompok malaikat. Jadi malaikatna sanes hiji. Mangga tinggal tina riwayat Imam Ahmad gitu kan. Tina riwayat Imam Ahmad Rasulullah muningakeun ketika datangnya ajal pada seseorang lungsur malaikatun kalimatna sababara malaikat malakul maut saur Rasulullah anu dipimpin ku hiji komando gitu. Lajeng malaikat-malaikat penyertana saur Rasulullah ngamparkeun al-hanut kain, jadi ngamparkeun kain gitu. Diamparkeun kain teh. Sedangkan komandona malakul maut saur Rasulullah nyekelan kana palebah hulkum atanapi palebah leherna caket mastaka. Maka saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya dua sifat nalika nyabut nyawa. Aya sifatna teh ku cara lemah lembut, aya ku cara fitnatil mauti gitu. Fitnah maut diheureukeun nyawana gitu. Diheureukeun nyawa. Diheureukeun nyawa ti dieu teh seueur redaksi hadisna. Nu kahiji mah hadisna bagaikan mencabut rambut gitu kan. Di hamparan akhir hadis sanesna. Jadi mencabut rambut nu aya dina tarigu gitu kan. Akhirnya tarigunya. Dina tarigu gampang teh. Gampang gitu. Kaluarkeun gitu. Siruhna teh. Sabada dikaluarkeun fasohal malaikatu, malaikat penjaga langit jeung malaikat-malaikat nu sanes berteriak gitu kan. Saur Rasulullah. Ruh saha cenah ieu kajida seungit pisan gitu kan. Sabada itu roh ieu saur Rasul disimpan tina al-hanut, kain yang begitu harum, bungkus weh ke malaikat teh. Angkat we ka luhur, ieu tinggal di tafsir surat Al-A'raf. Pas diangkat ka luhur, aya langit nu kahiji. Nu dijaga ku miliaran malaikat yang jumlahnya tidak terhingga gitu. Bahkan tina Isa Abu Daud mah nyebatkeun jumlah malaikat teh 90%. Sedangkan jumlah jin sekitar 9%, jumlah manusia 1%, jadi seueur mana? Nah, tapi hadis-hadis saja mah. Hanya pendekatan analisis. Nah, eta kan ruh benten sarang ruh jama kafir. Nu disebut fitnatul mamati, kan aya doananya, fitnatul mahya wal mamati. Eta mah diheureuikeun si ruhna teh, dugikeun ka aya hadis dicabut dilelepkeun, cabut, lelepkeun deui gitu kan. Dugikeun ka buburi lengan gitu kan. Buburi lengan. Nuju simkuring di Al-Ihsan ya. Kirang langkung 14 dinten ya. Nuju Covid, kaserang Covid ya. 14 dinten ya, tahun kamari di Al-Ihsan. Sareng pun bojo. Pun bojo nuju hamil deui. Pun bojo kan perawat dia, perawat kaserang deui nya. Nyaruas gitu. Pun bojo sehat digentos ku sanes eta mayit sing gelusur di pinggir simkuring teh. Aya we beger-began, aduh mesieun terus pokok tengah wengi. Gerbek gituan teh. Ya Allah, beli sorangan ya teh sieun gitu. Beli sorangan ini. Untung aya grup WA gitu. Aduh ya, ngobrol we terus. Sieun da gerbek gitu. Yo cicing we jempe teh. Tah jempe ditinggal lagi yo jeger. Astagfirullah. Jeger kieu teh. Alah sing ieu
bayangkan Bu, di kamar di rumah sakit teu aya sasaha gitu nya. Di ruangan khusus duaan nu hiji mayit. Sok bayangkeun kersa teh Bu. Oh nya ibu ge nya ibu ge tos kitu nya si kuring ge sieun komo deui ibu-ibu cegar kieu teh. Langsung damang gitu. Gitu. Sebut langsung nelpon gitu nya. Jegar atau tidak beuleng gitu. Sanes hiji dua gitu teh. Sawungnya teh duaan, tiluan gitu. Golosor mayit teh. Golosor deui. Uju Covid. Nya luas gitu. Ayo ge sim goreng ninggal, matana kaluhur gitu nya. Saeta mah aya hadisna nya. Matana kaluhur bagi cacarawokan. Aya oge anu cacarawokan. Ini cia gituan gitu. Papa ninggal naon? Itu cenah aya jelema hideung mawa no arit gede cenah gitu. Alah Shinigami mah gitu kan. Adina film Naruto mah kayak Shinigami nya. Shinigami mah gitu. Jadi aya makhluk nu hideung cenah Bu. Tah ieu mah sim goreng sanes hadisnya sanes. Ieu mah pangalaman jalmi anu ninggal gitu. Hampir aya langkung di 10 jalmi nu kitu teh. Jadi tiap bade ngantunkeun teh cacarawokan heula itu aya jelema hideung cenah gitu. Jelema hideung buukna panjang bari keriting. Mata Bu kade hati-hati. Pak kade tinggal heula bilih keriting da ibu-ibu keur panjang keriting aya hadisna. Sama aya hadisna ke azab kubur. Saur Rasulullah datang hieu jalma anu hideung anu bengis beungeutna goreng patut teras buukna keriting eta aya hadisna eta mah jelas. Nah, ieu iman rahimakumullah. Ieu mangrupikeun walaran Rasulullah gitu. Nyaeta ngeunaan ruh, dicabutna ruh jadi benta-benta. Terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditaros. Ya Rasulullah dupi tentang jalmi anu dicabut ruh dikamanakeun. Walan Rasulullah aya tambihan deui, mata tina hadis mah aya istilah ziyadah sikoh namina. Ziyadatus sikoh ataupun ziyadah minas sikoh gitu. Ieu mah ditarima hadisna, salami riwayatan teu syadz. Bilih lieur tos sakitu we lah. Salami riwayat syadz eta namina ziyadatu minas sikoh. Jadi riwayat-riwayat informasi ieu tambahan informasi dari Rasulullah yang diterima seperti hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ruh dicabut dan selesai berangkatnya malaikat minta izin kepada Allah ke langit ke-1, ke-2, ke-3 sampai ke langit ke-7 gitu kan kalimatnya. Disebut 7 teh sanes 7 lapisan sanes. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meningakeun saur Allah simpen cenah ieu teh di alam barzah. Lajeng ku malaikat penjaga khusus antara alam dunya sareng alam kubur ku malaikat teh diasupkeun. Ieu jalma ruhna teh ka alam kubur di alam barzah. Di hadis Rasulullah ditutupan panto antara yang menghubungi dunia dan alam kubur, ditutup pantona wa ugliko dikunci, kemudian dirantai dengan rantai yang begitu besar sehingga Rasulullah mustahil ruh orang yang meninggal bisa bocor ngencar ke alam dunia, mustahil gitu ta. Atak di urang mah kade aya pemikiran kieu, kade cenah entong nyebor cai panas ka kaburuan. Bilih aya kene ruhna cenah eta teh. Ruhna teh nyelempo jadinya bilih panaskeun gitu. Eta teh aya keyakinan sapertos itu. Eta mah tiasa ku urang ditinggal dina parasit akidah halaman 85 ka ditu ya tinggal. Yang parasit akidah keyakinan agama Shinto gitu kan. Cina karuhun bahula gitu kan, berkeyakinan bahwa 3 hari ruh itu masih ada di depan pintu. Upami aya tatangkalan mah caricing cenah dinya teh nyerekem dina tatangkalan aya eta mah ngan sanes di Islam gitu kan, eta mah datangna ayun-ayunan donya engko we si dengdang ayun-ayunan main HP cenanya gitu. Nah, ikhwat iman rahimakumullah, itu pertanyaan sahabat. Pada patarasana benten, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, bagaimana seterusnya? Kemudian Rasulullah aya mustarihun, aya mustarahun minhu kan walaran Rasulullah. Ngeunaan azab oge aya meskipun hadisna ahad. Ngeunaan azab kubur aya dijelaskeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iman rahimakumullah. Jantan eta upami urang ninggal kana
pertanyaan-pertanyaan sahabat anu patarosan ieu teh sami patarosanana tapi benten walaranana. Hal ieu wajar karena metodologi memahami hadis-hadis secara kontekstual salah satunya yaitu aspek psikologisna ini kan. Nah, aya oge anu aspek ngeunaan sosiohistorisna. Di mana dina sosiohistoris mah seueur pisan hadis-hadis anu nguningakeun ngeunaan walaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu benten sareng anu patula patali sareng historisna gitu. Sapertos hadis nu dagang tadi, teras hadis anu populer mah hadis anu ngeunaan ketika banyaknya kaum perempuan yang akan disiksa di neraka dan rambutnya seperti punuk unta gitu kan. Kata supingan di sana Bu, kita kan di medsos rame haram hukumnya wanita dina mastakana teh aya naon benjolan gitu kan. Naon namanya teh? Naon? Dongkol. Engkol. Nya eta we jadi digelung saatos digelung teras ditiung teras ieu teh mendul. Nah, eta seueur tahun-tahun kamari kan ramai haram hukumnya. Itu adalah punuk unta gitu kan. Itu adalah punuk unta, haram hukumnya gitu. Nah, itu memahami hadis secara tekstual bahaya. Maka harus dilihat aspek sosiohistorisnya. Kenapa Rasulullah bersabda demikian? Nah, Rasulullah bersabda demikian, umumnya wanita-wanita jahiliyah modern pada saat itu mereka menjadikan rambut-rambutnya dengan cara gaya-gaya punuk unta. Jadi dipucunghulkeun ieu teh naon ngaranna teh nya gitu. Terus teu ditariung gitu kan. Sehingga mengundang syahwat laki-laki begitu. Maka sahabat Rasulullah itulah orang yang akan disiksa. Ada ibu-ibu ayeuna mah bukan mengundang syahwat laki-laki eta mah supaya teu ngaragokan teras ditiung deui. Eta mah teu nyambung salah-salah dinya. Nah, jadi ini memahami hadis secara kontekstual. Seueur contohna diantawisna sahabat Rasulullah, inna asyadda adzaban yaumal qiyamati min jahannama. Sesungguhnya orang yang paling keras siksaannya nanti pada hari kiamat disiksa di api neraka jahanam al musawwirun. Saur Rasulullah, orang yang suka menggambar gitu kan. Jadi tukang ngegambar sadayana teh ahli neraka. Bahkan redaksi nu lain orang-orang yang memajang foto-foto makhluk hidup. Oh, di bumi gaduh foto makhluk hidup. Gaduh kayaknya foto keluarga. Nah, itu teh bakal asup neraka jahanam gitu kan. Nah, itu bahaya upami memahami hadis secara tekstual gitu. Bahaya pisan. Sabab hadis eta mah kedah ditingali dina aspek antropologisna. Antropologisna mah melihat baheula mah jalmi anu ngadambel patung gambar teh kangge disembah, itu tujuanna. Jadi teu aya jalmi anu ngadambel gambar makhluk hidup, patung jeung sajabina iwalti kangge disembah eta teh. Maka saur Rasulullah jalmi anu nyembahna musyrik neraka bagianana, tukang ngagambarna, tukang nyieun patungna sarua eta ge bakal disiksa kana jahanam. Dupi ayeuna kumaha? Ayeuna mah teu biasa hadis ieu, mata aya fikih wakiyah teh gitu kan. Jadi dilihat dari kondisinya, ayeuna mah seni lebetna sanes kage disembah biasa eta mah teu naon gitu. Nah, ieu bahayana memahami hadis secara tekstual. Jadi kedah kontekstual gitu. Kedah kontekstual memahami hadis. Aya oge hadis anu muniakeun amaro Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqtulul wazad. Nabi sallallahu alaihi wasallam marentahkeun kangge membunuh cicak. Nah, aya kan hadis tanya. Satu kali pukulan mendapatkan 10 derajat pahala. Redaksi saya 100 pahala derajatnya sekali pukulan.
2 kali pukulan tidak kurang seperti itu, 3 kali pukulan tidak kurang seperti itu. Jadi cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang salaki, langsung hap kulantaran istrinya teu nyadiakeun kopi gitu kan. Nah, itu kasihan sekali cicak yang begitu lucu. Anak ketika menangis itu cicak kemudian diam, harus dibunuh. Nah, ini harus dilihat aspek secara antropologis, sosiologisna kadah diuniakeun naon maksudna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marentahkeun supados ngabunuh cicak. Sakedik terakhir tos tabuh 7 nya. Sawar ieu cenah sajam we cenah Ustaz tong lami teuing gitu. Kisahna diantawis penyebab Rasulullah marentahkeun ngabunuh cicak ieu terjadi waktu zaman Nabi Ibrahim. Nalika Nabi Ibrahim diduruk ku raja saha? Raja cicak. Raja Namrud. Cak-cak bodas ini eta namanya. Nah, cicak bodas mah kudu disiksa Bu, itu bener Bu eta. Cicak bodas mah. Jadi kalau cicak di dinding mah jangan, anu kudu disiksa mah cicak bodas gitu nya. Tah eta mah sok lah gitu nya. Siksa oraeun gitu nya. Di nalika Raja Namrud ngabakar Nabi Ibrahim, saur Rasulullah teu aya binatang anu ngarasa sedih. Teu aya binatang anu teu ngarasa sedih. Sakabeh binatang ngabantu ka Nabi Ibrahim kangge mareuman eta seuneu kecuali hiji cenah gitu. Nyaeta tah eta cak-cak bodas cenah. Kajabi cicaknya gitu saudara Rasulullah. Kajabi cicak mah cenah niupan kana seuneu sangkan gede cenah gitu. Sedangkan semut eta teh nyanakan saudara Rasulullah teh ya disalih kade. Nyanakan terus nyiduh-nyiduhan. Cuh karena seuneu teh aya manuk himber ceuk manuk teh yeuh cenah sireum moal ge pareum atuh cenah diciduhan ku maneh mah cenah kitu. Nya dialognya nahwiyahna ge sae bahasa Arabna nya antara sireum sareng manuk. Ceuk sireum teh teu nanaon cenah. Teu nanaon kaula ge apal moal pareum cenah ku cai nu aya di kaula. Tapi santeuna Allah Maha Uninga. Aku berpihak kepada siapa cenah gitu nya cek sireum teh kan. Wah kitu mah sok kaula ge kamantuan we can manuk mantuan waktu sarita pikeun mareuman seuneu gitu kan. Nah waktu sarita saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali cicak. Maka saur Rasulullah tina redaksi Imam Muslim cicak adalah binatang yang fasik gitu tah. Binatang yang fasik. Ya. Tapi aya unik, aya syarah kontemporerna. Ya. Muncul istilah orang teh mah binatang yang fasik adalah cicak, berarti orang yang fasik adalah cacak, ya cacak bodas gitu kan. Cacak bodas itu orang yang fasik. Jadi nyambungnya jeung istilah orang. Nah, eta diantawisna. Anu kaduana oge ditinggal tina riwayat media cicak, salah sama sanes cicak aya oge nu nerjemahkeun toke nya, sejenis toke, cicak gede. Itu sebagai media untuk digunakan sebagai media kemusyrikan gitu. Aya oge nu kitu. Jadi medan atanapi media kemusyrikan teh disimpan melalui cicak atau toke gitu. Maka saur Rasulullah bunuhlah gitu media tersebut. Jadi upami ninggal kana fikih waqi'iyahna sanes ngabunuh kana cicakna gitu. Tapi kana kedah ngabunuh media yang dijadikan ajang kemusyrikan begitu. Kartos teh. Nah, itulah cara memahami hadis secara kontekstual gitu. Jadi hadisnya ada dua, ada tekstual, ada kontekstual gitu. Jadi secara kontekstual harus dipahami gitu. Bahkan riwayat nusanes uniakeun, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ya patarasan nusanesna. Ya Rasulullah, upami kaula cenah teu nikah kumaha cenah gitu. Upami kaula teu nikah cenah kumaha gitu. Kan hadis teh aya dua ngeunaan datangna tilu sahabat ka salah satu istri Rasulullah. Ieu mah hadis sanes deui upami kaula teu nikah kumaha. Ajeng Rasulullah ngawala tujuan anjeun teu nikah kumaha naon cenah. Ah kaula mah cenah hoyong ibadah leuwih tenang we cenah gitu.
Walaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaeta sahabat ku walaran benten sahabat nu sanes walaranana faman rogiba an sunnati falisamini anu andikahu sunnati teh. Tapi sahabat nu sanes mah walaranana sanes. Saur Rasulullah sanyanyana ngurus-ngurus para janda teh surga bagianana kitu tah walaranana teh nya. Maksudnya menikahi janda-janda itu merupakan ibadah dan jihad gitu Rasulullah gitu. Mata aya mafhum nanti bagi istri yang mengizinkan suaminya menikah lagi dengan para janda, maka istri tersebut surga bagiannya. Tah kalimat eta mah hadis maudhu tapi nya. Eta hadis maudhu nya. Hanya kanya. Jadi hadis nama membantu eta nu sahihna. Kan ku bapak-bapak Bu sok dipalsukeun, jadi dipelintirkeun Bu. Jadi tukang yang hadis palsu teh sanes sing ahungkul Bu sanes, ternyata bapak-bapak ge aya jiga hadis tadi cenah. Tuh nya Bu cenah. Anu ngijinan salaki nikah deui teh surga bagianana. Teu aya hadis teh aya teh. Mun aya oge eta mah la asalah la mahala lahu minal i'rab gitu. Hadis teh aya di mana-mana teh ayanya. Iman rahimakumullah. Pami aya makalah ieu di awas teh makalah nama. Pilih lalieur gitu ya makalahna. Nah, intina dina pemaparan ieu sakedik ku sing kuring dibahas aya dina makalah ieu sakedik tentang memahami patarosan sahabat. Nu kaduana ngeunaan pemahaman hadis secara kontekstual. Nu katiluna tentang fiqhul hadis. Jadi memahami fikih hadis tidak bisa secara tekstual, tapi kedah kontekstual. Di antawisna aya pendekatan antropologisna, sejarahna heula diaos, atanapi historisna, atanapi hal-hal anu berkaitan sareng psikologis, atanapi luguhna. Maka ku cara eta urang tiasa memahami hadis-hadis secara kontekstual sehingga fiqhul hadis, pemahaman hukum hadis moal lepat numawi hadis terbiasa dipahami secara tekstual, tapi harus berdasarkan kontekstual. Terkadang secara tekstual sareng kontekstual jauh pisan maknana. Secara tekstual mah kieu, kontekstual mah ternyata benten deui maknana. Iwatu iman rahimakumullah, eta rupina anu tiasa didugikeun pas nya sajam langkung pas tapi sajam di langkungan ya. Anu tiasa didugikeun tina kajian ieu mudah-mudahan sakedikna jadan ilmu sareng tazkirah kami urang sadayana. Hapunten anu kasuhun bilih aya kakirangan atanapi kalepatan ditutup ku doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.